Nya nu hajate tinggal itu masang kamera di hareup. Ai mama kalakana rongongan sok kan itu malikna. Siapnya? Sok mah kela make solo lah. Duduray. Yuk. Tadi. Ya pemilikan celing amankeun amak-amakan wae. Langsung kumulis bang. Ya wayahnya karek 2000. Kada iya solo suling sing genah nya. Tingali. Ulah ditempot arang nalega sete. Dengar ke? Yo, pemikiran celeng cerik yo, cokot yo. Nyak, cek aing. Cacak-cacak demi lumayar, gede amak. Halo. Kadia, mama kadia, sok kadia. Di belah dia. Di dia. Hah? Rana. Wah, kebeneran itu lengko yo. Dia geus kuat asa ulah wasilah.
bodak mun urang rumah tangga jahape sok ludeung arek minta diborahkeun tapi untuk arah apa selain wanoda ulah sok ngabodak lapuk ieu gogodak.